Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuhuh ku kabul anu maha agung. Dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna. Masih keneh tiasa patepang dangu deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Gobang Jawara tiranca panjang. Ayeuna kantun bagian anu ka 23 nanya pamirsa. Ieu dongeng si Gobang mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun di Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe, geus subscribe heula. Ngarah langkung pogo sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina engkoning medar ieu dongengna. Ning hilap di like di komennya nusa seueur-seueurna. Lainana mun mamang masok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitunya. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktu sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Gobang Jawara tiranca panjang bagian anuka tilulikurna. Kumasalah jengna sorot cikopina betot simutna pagan hula tali kolorna bisi morosot merezel morozol ujel ujelan di tengah jalan tumpak dung dung tes. Geus beres mah masalah di eta patempatan. Akhirna bring wae sarerea ninggalkeun tempat ijin jajatena raka seta ngalawanan balad-baladna si Tergos Hideung. Kabeh mariang sejenga jug-jug ka imahna Pak RT. Sanggeus nepi ka imah Pak RT didinya geus lumayan loba jalma anu geus ngarumpul di hareupeun imah. Di jero imah, Pak RT jeung pamajikanana katut Nyi Eha anakna keur dariu ngaliud ngariung nungguan datangna raka seta. Dan geus dibejaan tadi ku salah saurang warga Pilemburan ngeunaan raka seta anu geus hasil ngelehkeun balad-baladna si Tergos Hideung. Sanggeus sararea ngariung di jero imah, pok Pak RT ngamimitian nyarita negrakeun rasa kabungah jeung nganuhunkeunana pisan ka raka seta. Duh, alhamdulillah jang raka. Bapak mah khususna ngahaturkeun nuhun pisan we ka salira ujang. Istilahna berat nyuhun berat nanggung ieu bapak teh. Berat narima keunana carek babasaan koloteama. Si Nyai tetulus dibawana ku komplotan si Tergos Hideung. Atuh nya bapa ngawakilan sakabeh warga anu aya di Pilemburan. Sakali deui
ngaturkeun rebo-rebo nuhun ka Jang Jaka. Lamun seug teu aya Jang Raka mah, buaku mah nasib si Nyai khususna atau umumna nasib parawan-parawan urang dieu kitu tah Jang Jaka. Ceuk Pak RT sababaraha kali nganuhunkeun karaka seta alias si Gobang. Ah, tos sakedahna Pak, eta mah kawajiban sadaya jalmi tutulung kanu butuh tatalang kanu susah mah. Nyapunten oge abdi parantos ngariweuhkeun ka keluarga bapa di dieu sareng tos ngariweuhkeun ka sadaya wargi abdi anu aya di lembur. Abdi parantos dipasihan tuangan sareng leuteun anu sakitu sarae sareng seueurna geuning Pak. Ih, cek bapa oge acan cukup lamun dibunang banding jeung jasa Ujang mah. Ari nyuguhan sakitu mah teu pira Sujan. Bapa anu kudu nganuhunkeun mah ka Ujang ieu teh. Nya sami-sami nuhun we panginten Pak. Ceuk Raka Seta jadi asa teu paruku. Nyasat di arugung-ugung saperti kitu ku sakabeh warga anu aya di dinya. Sabot keur kitu kadenge tibeh juru imah aya nu nyarita teuing ditujukeun ka saha. Sanes amang mah asa bunga asa henteu ieu hate teh Jang. Nya eta atuh cenah ceuk eta jalma. Nyaritana teu kebak. Kawas aya anu keur di lamunan. Oh, Mang Sabri. Ka dieu atuh kahareup diukna mang. Nya, kuring oge ngarti kana naon rupa anu aya dina pikiran Mang Sabri. Sok ka dieu ngiser kahareup diukna mang. Ceuk Pak RT bari ngagupayan kana nyarita bieu anu katelahna Mang Sabri. Atuh lalaunan Mang Sabri ngiser diukna kahareup. Sanggeus pareup-pareup jeung Pak RT katutra ka Seta. Pok Pak RT nyarita ditujukeun ka Raka Seta. Tah, Jang Raka, ieu teh Mang Sabri. Nya urang dieu. Kurang leuwih sabulan anu katukang. Anakna teh anu parawan dibarawa ku komplotanana si Tergosideung. Nya teuing kumaha ayeuna nasibna da teu kungsi kadenge beja-bejana acan. Malah lain ukur budak parawan Mang Sabri wungkul anu jadi korban ka biadabana si Tergosideung teh Sujang. Geus aya kana tiluanana. Anu duaan deui mah nya eta Nyi Dedah anakna Mang Ocin. Tuluy Nyi Ecin incun aki Sungi. Nya karunya we ka aki Sungi jeung Nini Iot. Mang Kaning geus teu indung teu bapa Nyi Ecin teh. Ti leuleutik dilorok ku Nini jeung akina. Kitu tah Jang Raka. Cik, sugan-sugan. Ujang bisa mere wewengan kumaha kira-kirana nasibna budak awewe anu tiluan eta teh. Lain kitunya Mang Sabri. Ceuk Pak RT bari ngareret ka Mang Sabri anu saregep ngabandungan caritaanana Pak RT kalawan Daria. Nya Pak RT, ayeuna mah ulah kagok nulungan ka urang dieu we Sujang. Cik sugan, Ujang bisa nulungan anak Mang jeung anu duan tadi teh. Ka mana ari aki Sungi ieu teh? Teu ka dieu Mang RT. Cik Mang Sabri bari raratereret kasakur anu aya di dinya. Henteu, puguh geus dua poe gering aki Sungi teh. Can ngalongo kami oge, teu bisa leumpang-leumpang acan cenah. Tadi basa pabeberang di longok ku si itu tuh si Suja. Ari Mang Ocin ka dieu henteu. Nyaon teu yen di lembur urang aya Jang Raka. Keur kuli di kota Mang Ocin mah Mang Sobri. Balikna oge meureunan samingguan deui mah. Tadi pamajikanana mah di bejaan ngan teu bisa ka dieu cenah. Riweuh tudak boga orok mah. Kitu tah Mang Sobri. Hae nya
karak emutnya, boga oroknya. Tah kitu jang, kumata kinten-kintena nurutkeun jang Raka masih hirup atawa henteu eta budak akang teh. Cik Mang Sabri muka caritanana. Sarerea anu aya di dinya hampir teu ngarenghap. Hayang buru-buru ngadenge kasanggupan Raka seta. Ngeunaan budak awewe anu tiluan teh. Anu geus dibarawa ku balad-baladna si Tergoside. Sajongjongan mah Raka seta ngan ukur narik napas panjang. Sanggeus narik napas panjang, pok Raka seta nyarita ditujukeun ka Pak RT jeung ka Mang Sabri. Kieu nya Pak RT oge Mang Sabri. Abdi teh tos aya rencana bade ngadongkapan ka tempatna si Tergosideung. Apanan tadi teh abdi kenging katerangan ti salah saurang balad si Tergosideung. Ngeunaan di mana-manana tempatna eta si Tergosideung. Nya insyaallah we enjing mah abdi bade mios we ka ditu ka tempat dubuk matuna si Tergosideung. Mudah-mudahan mah abdi tiasa mendakan murang kali Mang sareng anu sanesna dina kaayaan saralamet. Oge tiasa kacandak mulih deui ka ieu lembur kitu tamang. Ceuk Raka seta negrakeun kasanggupan jeung patekadanana ka sakur anu aya di dinya khususna ka Pak RT jeung ka Mang Sabri. Tah geuning aya harepan atuh ari kitu paniatan Jang Raka mah. Mang Sabri kitu geuning. Nya urang daroakeun we ku sararea. Muga-muga we Jang Raka cing salamet. Sarta bisa mawa mulang deui barudak anu tiluan tadi. Pak RT ngarasa regreg ngadenge caritaan kitu ti Raka seta teh. Kitu deui Mang Sabri salaku anakna anu jadi korban. Nepi ka nyungkruk rek nyum kana suku Raka seta. Untung ku Raka seta kaburu ditahan ku leungeuna. Ih, teh kenging kikituan Mang ah. Manggo bade nyium sampean abdi sagarupi pamali eta teh Mang ah. Tos-tos Mang calik deui Mang calik deui. Ceuk Raka seta bari nyengkatkeun awak Mang Sabri. Duh, hampura sujang. Bakat ku ngarasa atoh we Mamang teh. Hatur nuhun pisan jang sateu acana. Ujang anu geus sade hate. Daek tutulung kanu keur meunang katunggaraan jiga Emang. Hatur nuhun asa jang. Sujang, sateu acana hatur nuhun. Geus. Ulah kaleuwih teuing Mang. Karunya kajang Raka setana. Jadi asa teu paruguh meureunan kepeh nya jang. Sok ah ayeuna mah peuting ayeuna mah kagok ulah sarare. Anggur sing kurang raliwet we. Itung-itung pakawulan. Khususna keluarga kuring, umumna sakabeh warga babakan careuh. Kumaha 1 juta kira-kira lamun ngaraliwet? Oh, 1 juta ngaliwet euy. Hore, hore, darja, tewak hayam silaing anu borontok teh euy. Urang peuncit, itung-itung pakawulan we, ceuk Pak RT oge. Bari hayam nyugemakeun ka Jang Raka, sok gajang, darja. Ceuk salah saurang pamuda anu aya di luar. Siaplah, hayu antur ku si lain newakna euy, lingas, si borontok teh hayu antur. Ceuk baturna anu saurang. Kela jang. Bapak teh masih keneh aya kapanasaran ieu teh jang. Aya tanyakeuneun saeutik ka si Sujang teh. Cik Mang Samin anu tatadi ukur ngabandungan harita kakara ngilumairan. Oh, aya taroskeuneun perkawis naon teh apa? Raka seta ngareret ka Mang Samin. Tadi apanan ujang teh nyepangan gobang. Nya, gobang anu tadi teh anu bisa ngelehkeun ka balad-balad si Tergosideung. Nah, ari ayeuna eta gobang teh dikamanakeun Sujang? Asa teu katempo geuning. Disimpen di mana aja? Kade abis si leungit ya. Oh. Per
kawis gobang, Pak. Apaan saur abdi oge? Tadi bakal ngalengit sorangan. Kumanya, dah sesangat jelas kenana gening, Pak. Nggus, baik tekudu di pikiran atuh Mang Samid masalah etama. Etama rusiah pribadina jang raka meunannya. Ulah tatelepek hayang nyao. Hese cenah ngajelas kenana cek jang raka oge. Bener teh jang? Oh, mohon Pak, sesang ngajelas kenana. Nya, atuh ari kitu mah, kuring masa tadi nangingetan. Bisi di mana sokna, hayo keting adon leungit. Ae, tadi cek jang raka, geus nyaho tempat panyicingan anak komplotasi tergosideung. Di mana cenah eta teh tempat aja? Cek Mang Sabri nyalenggorkeun omonganana. Di mananya tadi teh? Ke. Oh, di karang gantungan cenah saur balada si tergosideung mah, Pak. Nya urang bujengan ka tempat eta we enjing ku abdi. Leres atanapi bohong. Nya upami telepat mah daerah Bojong Becik karang gantungan teh nya, Pak. Wongkon wetan sanes, Pak. Nya didinya. Wah, darap haleun ka karang gantungan mah. Nanyakeun oge pasti loba anu nuduhkeun gerajang. Tapi asa teu mungkin cek bapa mah. Jalma samodel si tergosideung cicing di tempat anu ka giridig saban poe ku jelema. Ah, asa teu mungkin jang. Ih, make jeung mustahil sagala Pak RT. Da karang gantungan teh lega. Buah di palebah mana tempat cicing lama. Paling oge dihadapeun jungkrang cukuri mah, Pak. Muhun, kitu da pangemut abdi oge, Pak. Pasti di tempat anu nyingkur cercingna teh. Cek raka seta. Atuh, pikeun anu saterusna mah. Sarerea jadi papik pek padaek-daek kuprak keprak ngahurungkeun suluh. Ngahaja nyieun hauna oge di buruan. Mang Samid cuka ciki ngokojuan barudak anu ngaraliwat. Atuh di buruan teh jadi rame. Pak RT oge nepi ka nyenget patromak sagarupa. Kayan peuting harita jadi haneuteun. Lampu patromak meni marakbak nyaangan ka sakuliah buruan. Urang dinya hampir satengahna milu campuh di buruan Pak RT. Ngaliud ngariung bari sempal kapiguyon ngarobrol. Kolot budak awewe lalaki tungkep dibarung ku areak eakan harereuy. Maklum barudak ngora anu keur memejehna buta tulang buta daging. Asaya kasempetan ku ayana acara dadakan ngaliwat seperti kitu teh. Malah aya anu pating salingker kanu poek sagarupa. Ngadon barobogohan silih kedalkeun rasa pohara luar biasanya para mitra sadayana. Malah nyikiran ti oge aya kadinya nyamperkeun ka imah Pak RT. Jadi ajakan teh ku indung bapana. Pedah cenah Mang Samid salakina acan mol-mol keneh balik ka imah atuh disusul ku pamajikanana dituturkeun ku nyikiran ti. Atuh, pugue, Nyi Eha, anu keur jongjon ngobrol paduduan jeung raka seta. Nalika nempo Kiranti unggah ka imahna, bari langsung ngadeukeutan ka raka seta teh. Teu wudu pasoman pasemon Nyi Eha jadi bagedud haseum. Asa karebut jajaka anu keur di anjing caina. Komo basa nempo raka seta bangun anu geget naker dina sajroning ngobrol jeung Kiranti. Beuki we hate Nyi Eha teh asa direrab ku seuneu timuru anu ngagugudug teu pupuguh di sajroning dadana. Kang, engkin upami tos beres tuang liwat mah ka bumi abdi we nya, Kang. Kamarna da tos diberesan ku abdi nembe. Wios, abdi mah kulemna sareng emak wae. Cik Kiranti
nyarita kitu nate di barungku imut anu ngagelenyu, imut anu kareueut. Matak ngalenyap pikeun raka seta anu maling-maling reret tadi keneh kana beungeut kiranti. Di dia oge dalang ga atuh rek mondok mah, Kang. Kagok-kagok make jeung kudu kataeun maneh sagarupa ranti. Ceuk nyeha geus teu bisa nyumputkeun kakeuheulna ka Kiranti. Mohon ketangnya cece, kuma Kang Raka we eta mah. Tembal Kiranti, sikapna terobah, tetap marahmai biar budi. Pamang jigana wengi ieu mah akang oge da moal kulem nyi. Sakedap di oge subuh, nya urang di dieu we di bumi Pak RT ngobrol rame-rame sasarengan. Etang-etang silih akrobgeun. Supados langkung raket tali silaturahmi antawis akang sareng urang di dieu sadayana. Temal Raka Seta, maehna oge tetep sikapna biar marahmai teu kapangaruhan ku omongan Nyi Eha tadi. Sanajan ari hatena amah, Raka Seta oge geus bisa neguh kana perasaan Nyi Eha kamanehna waktu harita. Antukna wanci peuting kasilih kuanci janari anu ngarobrol di imahna Pak RT geus mimiti saurang aramitan marulang ka imahna sewang-sewang sabab teu kuat ku tunduh cenah. Atuh rek teu kitu kumaha geus ngadarahar sanguliwat tea bawaanana heuay mani marelek. Antukna anu parat nepi ka subuh tinggal Pak RT we jeung Mang Samid ka Tutra Kaseta. Di juru we ngaguher Nyi Eha. Sarena nyarande kana tihang imah. Da Kiranti mah wanci janari leutik oge geus marulang jeung indungna. Sabab maonah anu ngangajak balik wae. Pokna teh melang cenah di imah eueuh sasaha. Padahal sanyana Kiranti mah betaheun keneh nepi ka subuh oge. Ari kangaranan ngobrol jeung anu dipisuka mah. Sanggeus Kiranti marulang jeung indungna, Nyi Eha asa boga kasempetan. Hatena geus ngabungangang bakal luasa ngobrol paduduaan jeung Raka Seta. Ngan edas. Raka Seta teh kawas anu teu pati purun ngobrol jeung Nyi Eha mah. Kalah jiga nu ngahaja ngajauhan. Ngadon uplak gunem catur jeung bapana Pak RT maksud teh oge jeung Mang Samit. Ari Nyi Eha anu ngadeukeutan diukna mah tepati di pirose. Akhirna anu garuneman catur teh kasapih ku durug-dugna bedug subuh anu disusul ku sora adan. Raka Seta jeung Pak RT katut Mang Samit carengka tina diukna. Laju murup pancuran rek bebersih mandi pikeun ngalaksanakeun ibadah salat subuh salaku kawajiban ti Gusti anu murbehing ieu alam. Para wargi sadayana, kocapkeun dina wanci beurangna kira-kira wanci pecat sawet. Raka Seta amitan ka Pak RT katut Mang Samit oge ka sararea urang lembur pasir care. Manehna rek ngajalankeun patekadanana teh nyatana rek ngadatangan gegedugna komplotan tergoside anu aya di wewengkon karang gantungan. Atuh sararea anu aya di dinya pada miharep sangkan Raka Seta bisa nungtaskeun pasualan jeung si tergoside sarta bisa mawa balik tilu urang budak awewe anu geus diculik. Pok harita Pak RT nyarita. Duh, bapak jeung sakurna urang lembur. Ngaduakeun we ka Jang Raka. Mugi-mugi Ujang Cing disalametkeun sarta bisa ngabasmi komplotan jalma-jalma jahat anu dipingpin ku si Tergoside. Cing ati-ati we jeung iatna sarta waspada sujang. Sabab kangaranan jalma jahat mah sok loba tipu daya jeung akal licikna.
ukur bisa andum kudu awe bapak mah ngawakilan warga ieu Pilemuran jang. Nya sarua ti bapak oge jang. Nya atuh lamun sakirana geus bisa manggihkeun sayangna si Tergos Sideung sarta geus bisa ngelehkeunana mah. Omatnya ulah ka mana-mana. Langsung we ka deui sujang. Cek Mang Samit ngilu mairan. Sawatara kitu Kiranti anu harita nangtung gigireun bapana teu nyaritana naon ukur neuteup antem karakaseta. Tetepan anu pinuh ku kahariwang jeung kasalempang. Sok inggis sieun teu panggih deui jeung jajaka anu nepi ka cintana. Sedengkeun ari Nyi Eha mah nangtungna rada anggang. Paromana angger baketut haseum asa wegah di dinya aya Kiranti teh sababaraka seta teu mirosea ka dirina. Hatur nuhun nya bapak tina sagala pangduana nya insyaallah we abdi bade saenggalna mulang deui ka dieu saumpami sagala rupina parantos rengse mah rupina ayeuna waktos anu sae kangge abdi lumampah ya teh pak. Saterusna mah rakaseta amitan kasararea anu aya di dinya. Anu aya di dinya sungsong ngarajak sasalaman bari ngadarongakeun ka rakaseta. Kaasup Kiranti jeung Nyi Eha oge akur milu sasalaman jeung ngadongakeun. Cag lalampahan rakaseta urang tunda heula. Ayeuna urang nyaritakeun Ki Jamban jeung Ki Saroji anu keur lumampah bari sasampoyongan. Sanggeus awakna masing-masing kabeunangan ku sabetan gobang kabuyutana naraka seta. Sanggeus lalempangna jauh ti lembur babakan care, lembur tempat patelakna jeung raka seta. Reg. Ki Jamban leumpangna ngarandeg heula. Leungeuna nyekelan dadana anu doang. Karasa beuki panas jeung nyeksrek nyaliara kana sakujur badana. Sedengkeun Ki Saroji anu nuturkeun ti tukangeunana akur pada-pada kumaregung nahan kanyeri. Ke, na ka mana ari si Dursim Saroji? Asa teu katenjo dilieukan ka tukang teh. Tanya Ki Jamban bari gek diuk dina luhureun akar. Teuing atuh Kang. Da tadi oge teu katingali nuturkeun. Boa dipaehan meureun tah. Kumangkluk baturna siluman teh Kang. Temal Ki Saroji bari nurutan diuk gigireun Ki Jamban. Wah, siam. Ngadoakeun modar we ka babaturan teh. Cilaka sih lamun urang mulang ukur duaan mah. Ki Tergos Sideung pasti bakal nanyakeun deuleuh. Terus urang kudu ngajawab kumaha engke ka si Tergos Sideung. Nya, teuing Kang. Terus kudu kumaha atuh pipeteun urang ieu satuluyna Kang. Ki Saroji kalah malik tumanya. Lain kudu kumaha deuleuh. Nyawayana we kudu disusul deui ka tempat tadi. Rek hirup rek modar kudu dibawa ka hareupeun ka gedung urang euy bisi katanyaan. Apal meureun kumaha adat-adat ka gedung urang. Duh Kang, sakiripuhna piraku kudu balik deui ka ditu onaman mah. Mending daguan we di dieu nepi ka brai-braian beurang Kang. Pasti ka dieu ngaliwatna si Dursim teh lamun hirup keneh mah kitu ge. Tapi lamun nepi ka tengah poe eueuh nya eta mah kudu diteang we ka tempat anu tadi Kang. Nya maksud kuring teh sawatara ayeuna mah urang daguan heula di dieu Kang, susuganan bisa nyusul urang. Ki Saroji mere kamandang atau usulan ka Ki Jamban. Heueuh. Alus kitu ge euy. Sakalian ngareureukeun kacape di dieu urang. Jeung asa tunduh deui ieu teh dewek mah deuleuh. Tapi ieu dada asanya nyautan wae. Deuh, aing perih karasana ieu teh. Ceuk Ki Jamban
bari nyepengan deui dadana anu gudawan. Antuk nama duanana ngadon pating gelehe dina akar eta tangkal nyangkere luhureun luhureun akar pisan. Sanajan baroga kanyeri tapi awahing ku cape mah duanana akhirna pating garuher sarare handapeun eta tangkal. Sarena parat nepi ka wanci liwat pecat sawet anu kakarek teh anu karerek teh teu lilir-lilir baka tingku cape jeung ngarasakeun kanyeri meureun kalah pating saregor we kerekna oge sabot keur kitu rongheap kareupeunana aya nu ngaliwat leumpang bangun anu rumanggieung bari nyekelan leungeun kencana anu meh sapat kaciri getihna ngagarajag masihan leungeun bajuna sing horeng anu anyar datang teh ki Dursim barang ngareret kana handapeun tangka manehna langsung nyampeurkeun kanu keur ngagaloreat duh sugan teh geus narepi deui euy kalahar es jadi yu jelema teh kang jaman hudang kang Saroji, udang oi, harudang. Keur naon ngadon ngagaloler ri dieu? Sugan kuring mah geus narepi oi. Ceuk Ki Dursim bari ngaguyah-guyah ka dua awak baturna. Tapi dina nalika keur kitu, ujug-ujug. Uluh, waktosna kabujeng seep wadia balat ATE official. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.